Wassalam salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhalu bihil wa tanfariju bihil wa tuqda bihil wa tunalu bihil wa husnul hawan ini wa yustasqal eta lamun tiasa di aos 4444 hoyong naon bae Bapak dugikeun ka Gusti Allah diijabah langsung ku Gusti Allah. Pernah baca sobian gratis teu kudu bayar. Kemudian loba teuing Pak Ustaz 4444 mah piceun opat nu kahijina. Jadi tinggal 444. Seueur keneh sakitu oge buang deui opatna tantun 40. Loba keneh sakitu ge buang deui tantun terlalu. Tiga opat mah gilanya. Namun 44 dan dibagi 4 11 berartinya 11 dia pada sholat 11 kali gitu kan ya 11 kali itu insyaallah ya. Upami orang nyeurkeun sholawat khasiatna luar biasa Pak anu sakit-sakitan teh bakal disembuhkeun anu sulit ekonomina bakal dibarokahkeun rezekina itu janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kahiji tiasa sholawat syair kedua syiar syair sareng zikir. Teras muka dua supados desa urang terkena bencana sarana kumaha wa hum yastaghfirun wa makanallahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun selagi masyarakat ngawas istighfar. Masuk istighfar Ibu. Hari istighfar teh kumaha? Astagfirullah Neng Jeli cantik adik-adik. Halo. Halo Pak Haji Naros ari ngaos tasbih kumaha Neng? Neng, mau tasbih kumaha? Enggak, jadi pasti liburan Pak Haji, pasihan man di bumi masing-masing. Mau tasbih kumaha? Subhanallah, mau tahmid, alhamdulillah, mau takbir, Allahu Akbar, kakitunya, diwalernya. Mau tahlil, la ilaha illallah, mau sholawat, Allahumma sholli ala sayyidina. Naos istighfar, astagfirullah. Naos haukol, naon, bukan yang ditakol sudah. Ibu-ibu yos atau haukol teh naon? Haukol teh kalimat haukolah teh la haula wala quwata illa billahil aliyyil. Teh sadi dinten nama di awas tapi teh terang namina. Namina kalimat haukolah ya. Ucapan haukolah teu aya daya teu aya upaya angin pitulung Allah ya seueur di doa-doa wiridan yang sudah diaos urang sadaya termasuk untuk tolak bala hiji sholawat sing seueur nu kadua wa hum yastaghfirun kedah nyeurkeun istighfar astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya sallallahu Nabi Muhammad. Enten dua wiridan ieu teh wajib diaos tunggal dinten Pak ya selain wiridan Bapak gaduh naon wae wiridan biasa aya nu ngamalkeun bismillah aya nu nyaurkeun surat al-ikhlas aya nu ngaoskeun al-fatihah aya nu ngaoskeun kursi tapi wajib unggal dinten anu teu kenging dikantunkeun dina sadinten sawengi nu kahiji sholawat nu kadua istighfar enjing 100 mamai sonten 100 wengi 100 enjing 1000 enging langkung sae sonten 1000 otonapi wengi 1000 istighfar 1000 sholawat 1000 ada hadis anu hampir sami Pak di antawis keistimewaan sholawat sareng istighfar di antawis kieu man lazimal istighfar saha jalmi anu lazim ari lazim teh ngeureuyeuh terus-terusan unggal dinten teh kenging kosong al istighfar ngaos istighfar ja'alallahu min kulli dhaiqin makhraja
maka Allah bakal ngajantenkeun anu sempit-sempit eta, nu susah-susah teh ku Allah bakal dijantenkeun lapang, digampangkeun. Amin. Wa min kulli hammin faraja, anu sedih-sedih teh bakal dirobah. Hirup urang sok mendakan bae sedih, aya wae masalah sehingga kana hati pikiran jadi sedih. Eta teh lamun sering istighfar dirobah hirup teh bakal bunga bae. Seueur ka bunga dina hirup teh. Tingali anak selamat bunga, rezeki lancar bunga, alhamdulillah. Panana sae bunga, alhamdulillah. Gaduh entok, gaduh hayam biasana ngendog 5 10, aya nu ngendogna ge 50. Alhamdulillah. Sekali ngendog ge 50. Ya, bunga bae ku sabab loba istighfar. Nu katilu istimewana apa? Ya, dengarkan nih hadis Rasulullah, Bu. Wa razaqahum min haitsu la yahtasib. Bakal dipasihan rezeki anu teu disangka-sangka. Nu disangka mah puguh abdi bamana didamel di tengah ayeuna ya pasti kenging pama 100.000 tos puguh eta. Ya, paman orang sabab gak naon ya kos panen aya hasil, tos pantenna. Kadang-kadang nuju di bumi gitu aya pada melantenaon. Alhamdulillah minantu dongkak ngirim tah gula kopina aya cenah mama cenah ieu tah kaya sakedik kangge jajan teh nya di angkopan ai dibuka teh alhamdulillah geus 200.000. Tah lamun damel mah 2 dinten dan sanes Bu. Eta teh disangka-sangka insyaallah pami seueur istighfar bakal seueur rezeki nu araraneh anu dongkap teu disangka-sangka insya bade jangan istighfar bade istighfar nu pendek we tadi astagfirullahalazim bikin istighfar ya anu sholawat kieu hadisna aksiru minas sholati alayya seueurkeun maca sholawat ka kaula tadi tentang dalil istighfar ya kunaon dipiwaran seueur sebab man asurat alaihi hajatuhu sahajalmi anu salami ieu sulit hajat pangabutuhna Gusti abdi hoyong itu can dikabul hoyong ieu can diijabah ngadoa ieu teu acan kalaksanakeun saur Rasulullah pal yuksir minas sholati alayya cobaan maca sholawat sing seueur ka kaula maka Allah bakal ngagampangkeun sagala hajat pangabutuh urang sadayana. Amin ya Rabbal. Jadi istighfar sholawat itu luar biasa ya. Ini berkaitan pertama sareng musibah dan bencana nu menimpa orang sadayana. Masya Allah subhanallah punya mohon orang maka usapap ibu manten ngarawaskeun anggota keluarga murag di pesawat usapap urang ayeuna manten ngarawaskeun anggota keluarga maot katinggal tanah longsor di Sumedang nya usapap teu ngarawaskeun antawis keluarga urang aya nu kaseret paling ku banjir sepotos di Sulawesi di Kalimantan. Jadi urang mah tenang-tenang bae tah ulah ngaraos tenang-tenang kitu da umpami Allah ngersakeun mah ayeuna tah angin teh nuju damai sepoi-sepoi lamun bahasa orang nuju tenangnya dalam 1 detik 1 jam ke depan ku Allah ditarikeun volumena ya kan nyotokeun angin tarik ya kudu tarik lamun eta mah hitut ya kita tiasa liber bumi bapak ibu nu sakieu sararae teh bisa ratang teh mah bios kitu bios nauzubillah min matakna kedah hati-hati tenang we cenah kuningan mah da jauh ka laut laut mah jauh tapi eta gunung kiduleun nya Ciremai eta teh saur menurut catatan sejarah Ciremai teh tos 75 tahun lebih tasan batuk disayangan batuk teh lamun batuk teu pangeulaan meureun ka dieu teh cikiong mah rada luhur di ditu di saat ya cikiong mah di luhur malah aya banjir muhun tapi lamun aya angin pangpayuna hati-hati ya ieu taneuhnya nu diinjak ku urang ari gempa teh ieu taneuh sakieu teasna sakieu kuatna tapi dengan kuasa Allah terjadi gempa kok bisa gerak sok ayeuna urang barang-barang urang gerakeun moal gerak moal eta oh, masa Cirebon oke, orang isukan sa Cirebon joget kabeh da moal gerak. Ya, tapi kuasa Allah ya Allah Gusti, urang nuju bogo wengi-wengi tiba-tiba gerudug-gerudugan, sirah teh asa putaran gitu. Eta teh nembe alit di urang mah paling 5 skala Richter, 6 skala Richter tuh. Ya. Nuju di Aceh 9,8 skala Richter, hampir 10 bisa pecah itu. Tanah-tanah itu. Ya, pangagungna gempa pernah terjadi paling besar di Indonesia ya tadi Aceh kepungkur
Oh, eta teh musibah. Ya Allah, salimna wal muslimin. Mudah-mudahan orang diselamatkan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Hiji nyeurkeun shalawat, dua nyeurkeun istighfar. Aya sahabat lapor ka Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, si keluarga abdi teh teu aluduran bae, ekonomi sesah, masalah seueur bae. Oh, saur Kanjeng Nabi kieu, lamun anjeun bade lebet ka bumi nya tos angkat-angkatan Bapak Ibu teh. Nah, nasihat ka sahabat teh kieu, lamun anjeun tos kaluar ti bumi, bawa tos belanja, tos didamel, bade lebet ka bumi, baca 3 rupi. Hiji baca kulhu, pamati dieu tah sabare ka pintu teh, 5 meter 10 meter tah asliannya. Kamane bade lebet nubunya teh baca kulhu sekali. Dina hate bae baku gerukan kulhu Allah. Kan ribut di mana. Entok lalu pasien. Kita caket maca sholawat, Allahumma sholli ala sayyidina. Terus pamitos kaduka ka pintu, ngaos salam. Ya, salamna 3 rupi, pilih bade assalamualaikum nu biasa, aya jalmi tetep kudu ngaos salam. Ya, oke aya jalmi nya ditarikeun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya jalmi dina hate lain. Ya, doakeun abumi urang supaya selamat barokah. Ana sebatas nu dina tahiyat, assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Doakeun kangge urang sareng kasadaya hamba-hamba Allah anu saleh. Biasa nangke lebat ngaos sholawat. Bade sholawat heula terus salam atanapi salam heula sholawat mangga 3 rupi kulhu sholawat sareng baca salam diamalkeun ku sahabat teh sebulan 2 bulan teh alhamdulillah lapor deui ka Rasul, alhamdulillah ya Rasulullah. Ayeuna mah murang kali keluarga nu sok mundur bae teh sararehat, ayeuna ekonomi sakali cek berjalan, usaha abdi majeng deui berkat amalan nu di kemarin didugikeun sareng ngaos kulhu sholawat sareng ngaos Pada diamalkan pada seperti masihan ijazah ya di hadisnya diamalkan insyaallah bu raoskeun coba upami urang terus keluar di bumi raoskeun terus ngamalkeun eta lamina seminggu gitu nya cepatna 3 hari terus aya perubahan ya keluar urang mah masuk bumi baca eta diberkahan ku Gusti Allah urusan rezekina bilih hilapnya ditulis dina pintu ya awas ulah poho maca kulhu sakali sholawat sekali baca salam sekali sing agung begitu kan dihilap itu itu sepidol itu pada tanah peko di kertasan deui sallu ala Nabi Muhammad. Aina ngabakalan kangge kedua mempelai sebagai pengantin baru oge sharing sekedar ngemutkeun kangge pengantin bau ya iya pengantin baru ngah urang mah bari ngung kajeut di dieu teh ya cicilan motor bayar listrik gitu ya cicilan panci kulkas harinya mah baru itunya baru ngah urang mah bari rumah tangga sadayana oge pastinya hoyong bagja hoyong sakinah mawadah waroh bade nu urang kota bade urang kampung bade nu sugih nu kaya bade anu miskin nu pinter nu bodoh sadaya rumah tangga teh hoyong bagja hoyong bahagia ya tapi dina kanyataanana seueur rumah tangga aya nu samingkun tosan sebulan aya nu sataun bubaran naudzubillah min dan doakeun mudah-mudahan jodohna sing pasti di Allah nu maha suci moal bade diganti-ganti sampai nini aki-aki amin bahkan sampai hari kiamat nanti amin ya robbal. Atuh carana kumaha supaya rumah tangga bahagia Aryan oge Evi carana niat diluruskeun niatna bae heula soal bakal mah gampil lah niat dina rumah tangga ai kitu rumah tangga kedah diniatan muhun dan nikah menurut syariat ajaran Islam mangrupikeun ibadah hari ibadah naon bae teh kedah ngangge niat innamal a'malu binniyat sahna sadaya amal kedah tergantung nih niatna kedah kumaha pokona ulah sampai niat rumah tangga masrian kumargi milarian harta istri atau neng epi kumargi ningalian harta suami walaupun pilihan dalam agama boleh 4 1 pilarian nu beunghar suami ka istri nu beunghar istri ka suami nu beunghar tapi rata-rata dalam menaik nu beunghar teh ibu ramana dari putrana makan ti nol sadayana ge nya nu kaya mah orang tuana nu kadua karena ganteng cantikna nu katilu keturunanana nu kaopat agamana tah dipilih teh agamana
anu taat, anu soleh, anu solehah, anu ahli ibadah, tos lah eta mah. Nu tilu mah bakal ngiring. Pilih agama. Nah, maksudna teu kenging dina rumah tangga milih anu utamakeun kana harta. Lamun rumah tangga milih harta mah moal leres. Moal leresnya. Berarti teu aya dasar kecintaan dina rumah tangga. Aya kajantenan cerita di Jakarta ieu mah Bu. Aya hiji pemuda teh masih bujangan kene, masih anom. Kawinan nikah sareng nini-nini. Ya nini-nini teh geus kolot. Gitu. Nini geus kolot. Ari mah kita bujangan kene, ari istri nanti sepuh gitu nya. Terus nini. Nah, ini kan kepada rencana tadi gonjakan. Hari mana? Pas saya parawan besi, kawinan jeung nini dadaya kanan ajun jeung da urang maniatna ge naon? Tujuanna ge rumah tangga jeung si nini eta kusabab tujuan hartana. Sabab si nini eta teh gede loba warisan sawahna lega, kebunna lega. Nah, jadi ternyata hoyong hartana. Akhirnya der bae rumah tangga ka si bujang teh. Ya, ngalamar si nini ditarima, ku si nini teh da bujang kasep. Nah, terus rumah tangga ngadoa bae ya Allah Gusti, mudah-mudahan pamajikan aing teh geura paeh sampai urang menang warisan gitu kan. Begitu 1 bulan ternyata anu mau teh sanes si istrina. Suamina nu masih anom keneh maot, kejung-kejung diperiksa di puskesmas, si horeng keracunan susu kadaluarsa. Masya Allah. Duka ya ibu-ibu terus kadaluarsa teh. Nah, kan ibunya tidak ada masa kadaluarsa, tidak ada masa expire. Itu kuring kerek minum susu, udah aya susuna itu. Minum cai bodas aya cai. Kan di batangan itu lapun gitu ya. Terus ke ember kan dia ke ember. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Bapak terus kabagian kopi teh cenah. Tuh mau di pojok geus kabagian. Kudu diharut di bagian. Heureuy Bu, heureuy abdi mah heureuy nya. Jadi ulah dianggap heureuy gitu. Karena kalau omlas tadi itu nya. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Kade susunan nu seger ulah nak kadaluarsa kopi gitu. Jantan kada kumaha rumah tangga nu sae Mas Rian, Neng Epi, niat nu kahiji tujuan rumah tangga teh hoyong diriduan ku Allah. Ya sanaos Bapak Ibu enak sepuh itu niatna. Bapak Ibu kunaon sih kedah rumah tangga. Urang jantan istri kedah melayani suami ngurus anaknya punya. Jebrol hiji tos agung jebrol deui sampaikeun kok anak teh 2 rosin setengah. Nini kuring bener punya anak teh sampai ke 20 hiji kok kumpul teh. Tapi nu hirup mung tiluan. Hirup mung tiluan, tapi teu busuk teuing gitu tah nya. Jadi kunci gitu kan. Teu urus gitu. Jadi nu hirup teh mung tilu termasuk ibu abdi gitu tah. Anu seueur anakna incuna. Nah, dina hal ieu tujuanna urang sadaya rumah tangga teh hoyong diriduan ku Gusti Allah. Hoyong diriduan kunaon urang kedah salat supaya Allah ridho. Ari Allah ridho nyaah. Lamun urang teu salat teh Allah teu ridho, Allah teh sewot ka urang. Kunaon urang kedah nikah sebab lamun teu nikah kena beli zina. Ari zina teh haram, ari haram teh teu diridoan ku Gusti Allah. Jadi urang kunaon sih kedah rumah tangga teh ampe kenging ridho Allah. Kalau kenging ridho Allah ya insyaallah kenging surgana Gusti. Eta nu utami. Janten ayat 2 tujuan akhirat, ayat 3 tujuan dunia dina rumah tangga. Anu 2 niatna akhirat. Hiji hoyong ridho Allah, hoyong surgana Gusti. Insyaallah Mas Rian kumaha anjeun tos nikah cara Neng Epi gitunya. Nah jantan dina rumah tanggana ieu teh entos kenging ridona Allah, entos kenging syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hartosna kumaha? Sanes nurutan hawa nafsu. Upami rumah tangga nurutan hawa nafsu mah da moal tungtungna nyaan Bu. Sepotos ibu kayaknya meser anggean kan, kami tos ieu tos lusuh, tos awan, hayang meser dinu anyar gitu kan nya. Aya mode kudung nu kieu gentos deui kudung, eta bapak-bapak nu seueur acisna mah. Aya motor kieu meser deui gentos deui non.
merekna modena gentos deui nya HP tuh nya ayeuna tos aya merek ieu gentos deui nurutan hawa nafsu mah teu aya nu teu aya tungtungna nafsu nu mata kaduhung badan anu katempuhan masuk tos wios Pak terus udah ngarepotkeun bruk-bruk wae sok kadieu ieu mah asli ya insyaallah saya tapi emang beraskan Bu iya capek anu capek Bu aduh jam hiji jam hiji tapi aku dua jantan niatna hoyong ridha Allah sanes nurutan hawa nafsu umpami nurutan hawa nafsu wah ningali istri tos peot gentos deui ningali suami tos peot tos teu aya acisane nama teu bisa ngaleungit gentos deui nya kena rumah tangga teh celak-celok cak-celok bae ngendog di mana-mana katanya jantan hiji bae sing bawah ngajadi gitu kan nya kekeuning nurutan hawa nafsu untuk aya bade naros ka ibu-ibu di dieu Bu kadu suami hiji cekap teu alhamdulillah Pak uy bapak gadur istri hiji cekap teu hayang nambah sih nambah itu cenah Bu rata-rata gitu hari keuring naros di mana-mana gitu kada naros ka ibu mah cekap Ustaz di juga hari ka bapak mah tuh nambah memang hari laki-laki mah menurut syariat Islam kenging nambah teh Bu kenging ya namina poligami upami istri nambah teh kenging namina poliandri ya untuk istilah nyandung untuk si istri nggak boleh ya nggak boleh itu wah kalau begitu mau Ustaz cenah Islam teh teu adil Gusti Allah teu adil ari lalaki meunang nyandung ari awewe teu meunang nyandung cenah ya justru itu teh keadilan Allah teh adil teh carana gitu laki-laki silahkan kalau umpamanya mampu ekonomina aya pangkihu matobalakum minan nisa masna pamitos hiji masih nambah deui supaya dua tos dua wasulasa tilu tos tilu masih kuat kene imahna kebagian kene mobil kebagian kene sawah kebagian kene warubaa silahkan opat tapi tos opat mentos lamun hoyong kalimatnya wayana nu kolotna pegat heula jadi tetap jumlahna opat temenang 5 genap makanya di Madura cenah aya seorang kiai istrina 17 kita syariat sana bisa bumikeun Bu sabumi teh agung gitu wah salapangan bandara bumi oge gaduh ieu gaduh sarang burung walet ya dina hasil burung walet teh sadinten teh 50 juta duitna Pak kalau burung waletna teh nya gaduh isi sampai 17 incuna ge geus sabaraha 800 sama incuna oge 17 ya boga anak deui sampai nikah deui nah duka eta ngiring syariat saha dasar kanjeng Nabi mah warubaa sampai ka opat tos opat mah kadituna ya terus teu nambah deui pamiregna Nabi nu anom ya berarti kita dipegat teh hiji gitu ya jadi teu kenging lebih tina kita ge aya syaratna asian wa in khiftum ala tadilu fawahidatan lamun teu tiasa adil da pasti memang susah karena adil teh mungkin ekonomi mah bisa adil dibagi pamana ke 10 jutaan mobil hiji sewa biasa tapi nu namina bogoh cinta mah tetap kanu ngora teh bakal leuwih gede di mana-mana ge terus kitu lah guys ya lah guys aya kolot mah geus peot kitu kumaha geus bosen ongko geus ada luarsa ya geus kalendor ya pasti gitu kan masih anyar kene masih kanu haneut kene mah tah pasti cintana beda makanya wa in giftum ala tadilu fawahidatan hiji bae Pak bosnya hiji bae deh hiji di Cirebon hiji di Kuningan hiji bae loba-loba hiji di Majalengka hiji bae hiji di Sumedang iya loba-loba hiji bae bapak kolan aya kan kuring ari ngaos ka Bandung kan mampir penguran di Bandung di Sumedang Cimalaka mampir ka ngora di Cimalaka hiji kuring jadi di saat Sumedang hiji itu loba kudu Bandung hiji itu seorang gitu baik hitung ala padilu bahwa hiji baik dah hiji ge moal CF atuh Pak kecuali lamun malam pertama salarian teneng Epi
Eta pipi mani saya kangge saha kangge gobok digegel biak sapotong. Malam kedua tenok mani senang karena gado teh mani alus gitu kangge saha kangge gobok digegel biak sabola. Nya saminggu kali tulang. Saya istri digegel. Suami bagi istri, istri bagi suami hanya hak guna pakai, silahkan dipakai. Namina dipakai tadi na alusnya ada, nggak dipakai, lamun ayam motor anyar dipakainya lami-lami mah rusak, ya. Biasanya joknya tadi na terasnya jadi emoy, nggak dipakai. Istri dia gitu, tadi na teras jadi emoy, tidak dipakai nah. Bu, teras tak emoy. Jok, tapi menaruh jok, ya. Namun tadi nama beli sararae para rukunnya nama terus pada rareo darah rusak. Siapa pelakunya? Tersangkanya tuh sebelah pojok. Ayo. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Adik-adik mah naos sing rajin ya denya. Belajar sing rajin dibawakan pagi mudah-mudahan dia calon istri-istri soleha. Mudah-mudahan dijadikan usadah kedayana ieunya. Mudah-mudahan jadi DPR. Peran DPR, Dewan Pengajian Rutin. DPR, Dewan Perwakilan Rakyat itunya. Tuh nu di panggung tuh calon DPR tuh Dewan Pengajian Rutin ya. Ini dia robat. Sallu ala Nabi Muhammad. Datang hiji ya. Itu. Keureuh bae ka keureuh wae. Nu kadua tujuan rumah tangga teh nyaeta ngalaksanakeun sunnah Rasulullah. Tadi hubunganna sareng Allah, nu kadua sareng Kanjeng Nabi. Sunnah Nabi, perilaku maksudna sunnah Nabi teh sanes sunnah sapoto salat duha. Kan kalau salat duha dilaksanakeun teh pahala, pami teu dilaksanakeun teu neon-neon. Ya, teu dosa gitu. Berarti nikah ge lamun dilaksanakeun teh pahala teu dinikah teu sanes. Maksud sunnah di dia teh dina sunnah hadis, maksudnya perilaku Kanjeng Nabi nikah. Rasulullah makan, Rasulullah minum, Rasulullah juga sakit, Rasulullah juga menikah, punya anak, punya cucu Hasan dan Husain. Bahkan terus Habib-Habib kan bunyi-bunyinya kesarangan dan Habib itu kan keturunan dari Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Jadi beliau juga menikah, makanya umpami urang jantan umat nah yang sapati Kanjeng Nabi wayahna kedah nikah. Jadi ulah aya istilah kieu pokoknya kuring mah mampu membayar istri kanggo nyuci naon bae tapi kuring mah ngorek rumah tangga termasuk pamoga begitu rugikan geletuk maut dan tekad gitu di akhirat teh moali aku umatku Rasulullah teh ya, jadi nikah kedah kata Nabi istri tos bios abi mah da naon pokoknya bisa milarian atisnya lira digamau naon bisa ngurus rumah tangganya lira pokoknya anti benci ke pamoga teh alim nikah teh. Nah, eta mau di akhirat moal diaku sebagai umat Kanjeng Nabi. Sebab hadisna sahih, an nikahu sunnati paman rogiba an sunnati falaisa minni. Nikah teh sunah kaula, perilaku kaula. Lamun benci anti, ya kecuali umpama karena tos nikah ada masalah kemudian trauma tidak tapi pernah nikah itu beda. Berarti masih diaku umat Rasulullah. Ya, tapi lamun sama sekali anti sampai itu pernah nikah, ibaratnya sadinten gitu pernah, sajam gitu pernah. Karena anti karena pernikahan, nah itu mah di akhirat nama di aku umat Rasulullah. Makanya kunaon orang melaksanakan nikah supados di aku umat Rasulullah, supados kenging ridona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sudah dilaksanakan nikah ini. Ya memang sunnah-sunnah Rasulullah seueur sanes bae dina bab nikahnya. Sunnah Rasulullah, perilaku Rasulullah bami dina anggean tuh Pak tuh Bapak sudah anu ngangge putihnya. Bodas teh anggean anu pang dipika seneng naku Kanjeng Nabi sunnah. Angge minyak seungit teh sunnah, maksudna sunnah teh dilaku Kanjeng Nabi teh sok angge minyak seungit Pak. Gaduh teh minyak seungit Pak. Bising teh gaduhnya minyak jalan tah. Tilas ngagoreng lok asin. Mun sunnah itu teh pamegat oge tah, muguteunnya nganggo celak panon tah. Nya, itu sunnah. Itu anu sanes-sanesna ibu kosmetik eta sabaraha macemnya. Anu sunnah mah eta ngan celak panon hungkul. Bedak teh aya sunnahna. Karena jadi bedak di lipstik gitunya. Lipen burung ongko sapotong, hejo sapotong gitu. Teu aya sunnahna, lipstik mah nu sunnah teh ibu-ibu teh ngaliat kita. Yang sifat mata. Ya, bujur seeng dikerokan. Nah, terus dipasihan naon oli sakedi
Cocol tadi sunah. Ya, sunah. Ari blas ono le ta. Sedong. Ya. Sedong itu. Hah? Sedong. Ya. Itu sunah itu nya. Sedong itu sunah. Mesinnya kan halus untuknya. Pelak mata. Sekian sunnah Rasulullah. Pak pamegah sholat punten bapak-bapak ieu teh sanes sorban teh sanes anggean kiai teh nya sadaya bapak-bapak teh sunnah ngangge sorban teh sholat teh Pak. Ya di luar mah aksesoris gitu, tapi sholat mah sunnah pahalana beda. Lamun si A sholat dengan ngangge sorban, pahalana pamingan 27. Kami berjamaah, kami sorangan mah nyalira bae pahalana hiji. Nah paling seueur 10. Tapi lamun berjamaah komo ngangge sorban, pahalana 70 kali lipat Pak. Sorban gaduh teh sorbana 50.000 lah nambahan ongkos. Bilih teu gaduh ka enjing subuh hoyong di sorban ngangge taplak meja beulaan. Ulah leungiteun ibu-ibunya. Sing suka di bapak-bapak rek salat subuh ngangge taplak meja dan di sorban. Ya. Teu gaduh cenah sorbananya geus waring beceng-cerekeun di pundak. Itu pakai salat subuh. Orang kedua kedua gara rata udah urut bangsal. Jadi ayeuna teh urang teh sunah Rasulullah teh sapada dikantun ke ari sikat gigi masor dokternya, saur medis kesehatan manarurut eta teh kadinten 2 kali 3 kali. Da gaduh sikat gigi kadang-kadang saurang teh aya nu 2 anu 3. Sabumi teh 10 ngajeger sikat gigi teh. Daras itu daras. Tapi saur Kanjeng Nabi di mana urang bade wudu kedah siwak, bade salat kedah siwak, baca Quran kedah siwak, siwak teh susur ngake kayu aro, da jarang ngalaksanakeun teh. Bade salat bae ge leres. Ustad bae ge sok poho. Nya, gaduh teu kayu arokna, ngalip eta. Teu gaduhnya. Tuh kan teu gaduh, sikat gigi gaduh. Oh, gaduh 10 sewang. Ya, tapi kayu arok eta nu di Arab teu sok potong teh nya. Topi pasien kumaha haji teh tah. Eta teh sunah kanggo siwak. Awe itu siwak nawa itu susur saudara mah susurnya siwaknya ku sorban ge biasa ayeuna mah itu bau Ustaz ya baunya nu dewe tenan pingsan sorangan panda tos sikat gigi tos naon tos bersih tos kumur-kumur ngangge naon eta teh Listerin yo ya tos segala macam tuh sifat tos ngangge naon pasta gigi odol malah yang bersih sifat odolnya diganti kurinso. Nah bersih bagi gigi na caropot. Ari siwak kita tidak ngalaksanakeun. Ah, kolong-kolong ya, kayak anjing meser dolog ijewan jang siwak. Sunnah Rasulullah kan tidak ada. Ari sunnah urusan nyandung bapak-bapak di mana-mana dalilna sunnah Nabi, nyandung ke sunnah Nabi. Intinya itu bentar-bentarnya seorang kiai ngadali sunnah Nabi, Habib ngadali sunnah Nabi. Ya sunnah Nabi itu ibadah masih seueur. Tahajud sunnah Nabi, duha sunnah Nabi. Setiap hari Rasulullah SAW baca Quran 1 juz 2 juz sebulan hatam, kadang-kadang sekali, kadang 2 kali. Nah, hari orang teh ngalaksanakeun kumaha. Nah, hoyongna langsung bae sunnah Nabi teh nikah. Ya, nikahna teh langsung 2 deh, bukan hiji. Itu sunnah naon eta namanya? Cara sunnah Nabi sunnah ranjang. Sallu ala Nabi Muhammad. Hiji ngalaksanakeun ridha Allah, yang ridha Allah kadua ngalaksanakeun sunnah Kanjeng. Nu katilu kunaon menang rumah tanggi supados ngawujudkeun rumah tanggi anu bahagia. Memang umpami urang nyalira Pak, sanosa kumaha hebatna nyalira teh moal sempurna. Bapak tiasa didamel ge dompet ka bumi teh kan baheun masih numpuk seseuheun da teu gaduh istrinya, kedah masak nyalira, kedah nyangu nyalira. Pan didamel ka mana dompet ka bumi teh alhamdulillah sangut pesayogi nya acuk tos disucikeun tos diseueuhan. Nah eta limatna. Ibu juga di bumi sanes 10 kutak, kasur, sumur, dapur, sumur, kasur, sumur, dapur, sumur, kasur. Lalu ya bae di dinya. Tenang teu pusing sabab naon bea saya nu mesian da bapana teu ngalah. Nya, tenang. Anggo balancana ayah, jadi ada suami dan istri itu menambah ketenangan. Maka tujuan rumah tangga sering didoakan sakinah, mawadah, warahmah. Sakinah ayam tentrem, rumah tangga supaya tenang. Mawadah pinu kurasa cinta kasih bogo. Rata-rata di mana-mana tadi kat kurasan na bogo kecuali papungkur memang ayah. Ku dipaksa ku sepuh, dayana mengurang kali ini makan bentennya banyak. Orang itu tidak sama, santos harus pada bogo.
cintanya, I love you, pada ringan, my darling, ya itu ada cinta dasarnya. Terus sakinah ayam mawadah pinu ku rasa cinta kasih, warohmah pinu ku tanggung jawab. Tilu teh penting, sakinah urusan hati, mawadah urusan pikiran bobo cinta, warohmah urusan tanggung jawab, ya memberi nafkah tapi suami istri yang melayani suami, lengkap sakinah mawadah warohmah. Tapi nya kantos sampai genaros kasih ini gitu nih. Terang itu harusnya sakinah, kan sok ngomong sakinah, terang cenah Pak Ustaz dari sakinah teh sare jeung aki-aki ngeunah. Sini kita harus sakinah sare jeung aki-aki ngeunah. Ih, kadieu ki aya naon Pak Ustaz. Terang teh hartosna tumanina teh tumpak nini ngeunah. Terus kumaha didinya itu kuring teh lah. Aja gitu nya. Sakinah yang tentram mawadah penuh rasa cinta kasih warohmah penuh tanggung jawab. Ada orang tua kita dulu bilang asliannya rumah tangga hoyong bahagia teh kedah gaduh bumi memang. Kalau mentos gaduh rezeki nabungnya itu sakedik seperti ilmu sireum didoakeun mudah-mudahan tiasa ngebangun rumah. Amin ya rabbal. Cerita saya sareng sepuh bae dados kabagian sadaya anjeun mah cenah kada di dieu ke sareng istri dan ke sareng suami ngiri nyantos sakedah rewel alhamdulillah sakitu sudah didamalkeun ku sepuh. Ya, kami cenah aya urang rezekina ngebangun nyalina. Sebab memang kanggo supados mandiri gitu kan. Ngomong pamana rai-rai urang masih seueur keneh. Nu kadua aya deui sepuhnya dia sieun. Dan hoyong bahagia mah kedah gaduh kendaraan. Ada res nabung nya. Minimal roda 2 bae heula. Eser motor. Syukur-syukur ningkat roda 3. Eser becak. Syukur-syukur kena roda opat, eser mobil. Nu pasti mah ieu teh sadayana bakal numpak kendaraan roda 8 pasti. Katil. Ya. Aduh eta. Bakal eta kan numpak eta bakal mah. Bakal dipayun saha langsung. Hati-hati eta mah kendaraan teh masyaallah. Kategori kendaraan paling kejam. Sebab lamun geus numpak eta rata-rata Pak tara aya nu balik deui. Barartah dianterkeun gunung kitu mah. Balik deui naik mobil mah ira-ira uwi deui nya. Naik motor ira-ira dongkap deui. Ai naik kakil ti baralik deui. Kunaha. Ada lagi orang tua kita bilang kalau pengen bahagia harus punya mata pencaharian. Ya harus punya usaha. Tadi ngobrol lagi tahu usaha namanya berilah salam buah-buahan, gitu ya. Ya itu sudah ada usaha. Tapi teori ekonominya makin banyak channel usaha, makin banyak rezeki yang masuk. Ya, kuliah S1 sarjana ekonomi SE, eta tujuannya teh bagaimana dengan modal sekecil-kecilnya mendapatkan keuntungan sebesar-besarnya. Ya, semakin banyak usaha, semakin banyak rezeki yang datang. Contoh mancing dengan hiji jejeunna dengan hiji pas didinyana laukna teh aya da laukna teh ke weekend jalan-jalan ka ditu. Ya meunang hiji. Tapi lamun 5 ngajeujeun di ditu kan, ya 5 gitu kan. Nyangkut 2 kan di lu kosong mana ini nyangkut 2. Nah, karena usaha gitu Pak, pamitia sama di samping urang gaduh mata usaha dia tambahan deui naon. Panari bapak alhamdulillah sawah kabungan. Ya. Terus balongnya aya laukna tiasa diikat, terus gaduh kebon atau buah-buahanna lalebet. Tuh, gaduh ternak, entok, hayam segala rupi tuh. Ngawarung toko ongkot, penghasilan di mana-mana. Ya, upami urangan hiji bae ngojek gimana? Mau ngojek bae hiji pas motorna bocor yang setengah duit. Ya. Lihat, karena gaduh alhamdulillah jadikan sebagai mata usaha. Makanya isi token listrik, isi token data segala macam, jangan hanya sekedar selfie ngabisin data, ngabisin kuota, justru HP terus mendatangkan uang ya. Nah gaduh meser gas 10 siki dia muter 10 siki lumayan 2.000 3.000 tinu sagas tuh kan kenging rutina HP kenging tinu gas kenging kan ya gaduh hayam pada aya samus esa tuh Arabkeun nah gaduh 2-3 siki gen teu meser-meser ka batur atuh urang ari hoyong bakakak teh. Ya, jadi makin seueur usaha, makin seueur rezeki insya Allah. Pokoknya sakinah mawadah warahmah
intina ciptakan bahagia di dunia. Tuh kenging ulu kutok baik urusan pada melan. Kadang ayah libur sekali-kali mah. Namanya rumah tangga harus bahagia, Pak. Di situ sekali-kali diajak jalan-jalan, nggak usah jauh-jauh ke Jepang gitu. Ya, ke Jepang, ke Amerika, jalan-jalan. Nah, orang mah di Kuningan desoornya, tempat-tempat wisata di sana. Kuningan baik gitu kan. Di Cicerem ayah, Lagarmis ayah. Ya, mau kita dibubur gitu ayahnya. Tuh orang mah dibuntu ayah tuh. Ya, Cikalong, Cibulan, Cihangsur, Cibiu, kalau selalu. Lalu ala Nabi Muhammad, lalu ala Nabi Muhammad. Datang sakinah mawadah warahmah itu di raga rumah tangga teh ngeraih kebahagiaan. Singkungan rumah tangga teh dekeng salusah. Ya, suami dan istri teh kudu pakeuyeuh-keuyeuh leungeun, paantai-antai tangan ngawujudkeun cita-cita bersama. Yo neng urang musyawarah. Ayeuna urang kadu rezeki urang kumpul-kumpul bade naon heula? Ieu kendaraan heula alhamdulillah. Ieu nabung heula. Ieu kanggo meser itu raih. Nanti pada akhirnya saya doakan mudah-mudahan Mas Rian sama Neng Evi mudah-mudahan biasa berangkat haji. Amin ya rabbal alamin. Hoyong ibu angkat haji hoyong. Hoyong melaksanakan umroh hoyong. Ayo atuh naik ojek. Ya itu termasuk kang naon urang meseran sawah di mana-mana, kebun di mana-mana, tiap aya nu sanes ngajual kebun peser, sawah peser. Ari teh nabung-nabung kanggo haji kang naon eta rezeki teh. Urang mau teh moal dicandak nyaan. Gitu bapak pernah ningali jalmi ayeuna motoran diasupkeun ka kuburan. Nah, ya motor tilunya ngagoletak di ditu. Baju tilu loma ari teh dipake hiji acan ngangge boe. Terus ibu emas loncom mana-mana udah pernah dianggap belanja kangge meser korban mautnya direbutkan ku anak incu ya uing gulangna uing cenah cincina uing gulangna tuh anak teh paribut ngamandian teh bari ngagarayaman namanya di mandian dicopotan pahula-hula tapi kami ku ibu beserkeun korban 3 juta kacana ka ditu. Siapa yang melaksanakan korban di dunia sami sareng meser pario di ditu. Itu bangkit dari kubur teh, cekluk teh domba yang terbuat dari emas siap menjemput. Naik domba. Ami teu korban mah nyamapa daripada masar teh. Waktu belesat naik motor, belesat naik sapi berbentuk Avanza, lamun onta berbentuk Fortuner. Bus. Ari mah ketek lempah. Ya orang mana Sidawangi cuma itu korban ya itu orang kacanda ke akhirat yang perlu digarisbawahi. Kita sebagai seorang muslim mencari bahagia, catat bukan di dunia saja. Dunia masa kedap ya Pak. Punten-puntennya Bapak Ibu kami ayeuna getol milah rezeki kos sae bisa mencukupi anak istri nafkah keluarga sae. Tapi itu baru sebatas di dunia, hirup saja sebatas dunia, akhirat masih panjang. Anu saya masih imbang, damar rajin, usaha rajin, lihat rezeki getol, tapi ibadah rajin, majelis taklim rajin, pengawasan rajin, baca Quran rajin. Nah, dunia bahagia, akhirat bahagia. Sok ayeuna coba umur ayeuna anu di alam dunia anu 100 tahun di dia masih aya kene henteu. Pasti aya. Andai akhirat ke 1000 tahunnya dibanding sareng dunia 100 tahun masih loba kene nu 1000. Toh akhirat sanes 1000 tahun, sanes 10.000 tahun, sanes 1.000.000 tahun. Abadal abidina khalidina fiha teu aya tuntunan. Nah panjang teh panjang akhirat mah. Ya, sareng teh aya kolot teh aya ngomongna di akhirat merata umur teh 25 tahunan sadaya. Lamun di sorga nikmat terus, lamun di neraka disiksa terus. Nyari siksa akhirat teh kawas kumaha ibu bapak pernah mimpi dina mimpi teh pikasieun udah nguedan aya banjir tah model kitu gambaran alam kubur teh urang tuh bisa lompat ka ditu ka dieu kan dina mimpi teh nya udah ku jalma edan aya nu bade ngarampok bade bunuh tah mun capek lompat ka ditu ka dieu gambaran akhirat contoh dalam mimpi seperti itu. Aya oge orang pamimpi aduh resep di taman ya jalan-jalan kemana bahagia ngambil ikan. Mimpi sok ngayang ngalalaut cenanya bakal menang duit kan gitu. Itu nya. Wah, eta teh berarti gambaran urang teh di akhirat teh minim atau gitu.
Ya, seperti itu, jasad masalah nggak boleh. Tapi rohani orang kan mimpi merasakan sesuatu yang nikmat. Ketemu mantan, ketemu dengan pacar, bobogohan di mimpi teh. Seneng urang tehnya. Kan dihudangkeun ku budak kaget, ih mana bakal dihudangkeun gitu. Itu kunaon mah? Dari maker bobogohan di mantan. Ya mimpi, ya. Wah gitu. Kayak nu dihudangkeun, aduh syukur cenah jang mana ngahudangkeun ka bapak. Itu kunaon bapak tadi ke mimpi. Mimpi naon Pak budak-budak jalma edan. Lumpat tadinya ngumput ke panggih, lumpat ke kolong ke panggih. Udah ku harimau. Akhirat model dirasakan oleh rohani kita, jasmaninya mah dikubur, rohani orang di akhirat. Nah ya bapak-bapak ini atas melarian rezeki, alhamdulillah tambihan sarang ibadahna ka Gusti Allah. Kan doa orang sadi dinten teh nya punya doa sapu jagat teh kumaha Bu? Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Di dunia hasanah, di dunia sing sae. Di dunia sing sae, bro di juru, bro di panto, ngalayah di tengah, imah, lobak, libuk, lobak, teka lembok, ngalayah, kutai, kotok, tai entok, tai domba, segala-gala. Ya, tapi di akhiratnya dia bagja. Di wabil akhirati hasanah. Ya, lah sebelah sepotong. Aya oge santri, aduh ibadah, bae, anak isin teu diurus, anak isi ekonomi ketinggalan, karunya, dah. Sampai ke meniparewat, orang tidak penting udah akhirat, salah Rasulullah. Ya, dunia penting, akhirat lebih penting. Orang dunia iya mana nih? Ini Bapak Ridwan badai syukuran dia kan dia sedang nggak biaya, sana? Kita nggak biaya. Iya apa payona itu kudu duit terus. Soal sistemnya duit snack, duit mau balik, jelema mau balik mah duit kita. Lalu ada Nabi Muhammad bisa ini bising kada luar sana. Terus kan jadi tujuan akhirat dua karena ridha Allah sareng sunnah Rasul. Nah tujuan dunia tilu hoyong milari kabagjaan. Nu kadua hoyong naon dina rumah tanggi niatna hoyong gaduh keturunan, si buah hati belahan jantung penerus cerita pelanjut sejarah. Itu hasil tina pernikahan, buah cinta dari seorang suami dan istri menghasilkan anak-anak yang soleh dan solehah. Dah Pak Ustadz teu kudu nikah segala hayang boga anak mah geuning domba ge cenah hayang baroga anak teu karawin heula teh. Nyari bade nurutan domba mah urang naudzubillah min. Kan itu kan berarti zina, berarti kumpul meong. Kebo bae tiba heula si Buma. Karunya tadi salahkeun bae kebo. Urang hoyong tadi oge ka jalan palabe sudah sah ya menurut agama atau menurut negara dan sudah halal menurut agama. Jadi pasti sah nikah tadi. Apa sih surat izin mondo? Ya, surat izin meeting menangin pada tos gaduh SIM-nya. Jadi tas disahkeun. Jadi umpami gaduh putrana oge engke gaduh kali anu sah secara agama di mana anjeunna anak gadis bapana bisa nikahkeun. Sebab lamun teu sama bapana teu biasa nikahkeun. Di mana orang tuana mau seueur harta maka anaknya itu sah mendapat warisan. Tapi lamun anak nanti sama teu meunang warisan. Lamun anak nala perempuan oleh bapaknya tidak bisa dinikahkan, harus langsung nyuruh ke KUA kana hakim ya, karena bukan bapaknya atau di luar nikah. Ditanya supaya sah tujuan orang rumah tangga teh hoyong gaduh keturunan si buah hati belahan jantung. Di awal surat An-Nisa dalilnya tuhnya Allah ngadamal Nabi Adam hiji asal mah hiji Nabi Adam. Nabi Adam teh sepi di surga teh Gusti pasihan rencang qala qamin hajau jahat pasihan rencang Siti Hawa. Nah kemudian nikah nu nganikahkeun teh lebih Jibril ari teh. Lebih Jibril menikahkeun teh Pak. Ya, tahun mas kawina maca sholawat 3 kali akan di Nabi Muhammad dan tos akhirnya wabassa minhuma di jalan kasiro wanisaa berkembang biak jadi bapak-bapak ibu-ibu pemuda sakti seuna. Ayeuna teh menurut sensus Indonesia tentos 260 juta penduduk Indonesia ayeuna. Upami kapungkur kan Roma Irama 135 juta. Oh itu mah 20 tahun yang lalu. Nah, lagu eta mah 135 juta ayeuna mah sudah 260 juta lebih. Indonesia
sadunia ayeuna tos 7,5 miliar. Sadunia teh itu menurut catatan UNESCO atau WHO bahwa penduduk dunia ayeuna mencapai 7,5 miliar. Menghirup teh. Termasuk di Indonesia, di Amerika dikumpulkan teh jumlahnya 7 miliar lebih. Dan alam dunia teh bakal hancur kiamat, bakal panas sedunia teh, pemanasan global, di mana jumlah manusia miliar kiamat bakal hancur di alam dunia. Ayeuna nembe 7,5 miliar, jadi nembe tengah-tengah lah, ya. Jadi masih kena aya waktu, insya Allah encan nikah, insya Allah ya kena waktu lah, tenang kebagian. Ya, jadi masih 7,5 miliar kene. Kunaon kalau muntos 14 miliar manusia, alam dunia hancur. Sebab makin seueur penduduk Sidawangi makin butuh tanah. Ya kan, nu cukup pungkur mana mah bumi di dia hiji. Kalau buta genep kan ngajejer bumi. Akhirnya tetangkalan dituar, Pak. Akhirnya Indonesia lamun 260, akhirnya tambah deui pemana jantan 400 juta. Maka hutan Kalimantan bakal ditebang. Dipersiapkan untuk rumah-rumah warganya. Nah, pohon-pohon di dunia bakal ditebangan sadaya. Paru-paru dunia itu aja, maka bakal terjadi pemanasan global yang disebut dengan global warming. Kemudian kalau sudah dunia panas, maka es di kutub, ya, antara kidul pangkidulna alam dunia, kaler jeung pangkaler alam dunia mati is. Jadi daerah Eskimo es. Nah, itu bakal meleleh cai es nanti. Sebab alam dunia panas, tangkalna kos di kaluaran. Lamun air es terus meleleh, maka alam dunia tenggelam. Dunia bakal jadi laut semua. Sidawangi tenggelam, Cikiong lintring di luhur sorangan. Aman Cikiong mah, ini mau kumaha bandar we tuh. Sallu ala Nabi Muhammad. Ada tanu kaopat naon tujuanna tadi dukanya hilap deui. Hiji hoyong ridha Allah, dua ngamakeun sunnah Kanjeng nu katilu hoyong rumah tangga sakinah mawadah warahmah. Nu kaopat hoyong gaduh keturunan. Nu kalimana kangge ngajagi diri urang supados henteu ngelakukeun perzinahan. Ya Allah, mudah-mudahan dina waktos nangke kedua mempelai ku Allah dipasihan keturunan, mugi-mugi anak-anaknya soleh dan soleha. Amin ya robbal. Ibu ngadoakeun murang kali teh teu kenging masalah rezekina bae nya kade. Sering banyak orang tua ngadoakeun kieu, ya Allah, mugi-mugi anak abdi teh janten jami beunghar. Ka eta teh lepat ngadoakeun kitu Bu. Ya. Ya Allah, mugi-mugi putra abdi teh janten artis terkenal, mugi-mugi Jawa tinggi, mugi-mugi jadi orang hebat. Salah. Ngadoakeun teh mugi-mugi iman, takwa, soleh gitu. Eta heula dasarna teh. Doakeun teh ya Allah, putra-putri abdi sing jadi jami anu iman, anu takwa, anu ahli ibadah. Dibuleutkeun nyaeta janten barangkali anu soleh tos urusan rezeki engkena ku Allah bakal dipasihan, urusan ketenaran bakal dipasihan, urusan pangkat bakal dipasihan. Tapi umpami pamana urang nuhunkeun harta ya Allah tapi henteu ngadoakeun soleh, lamun diijabah ku Gusti Allah kena sebatas korun teh seueur hartana tapi henteu iman ka Nabi Musa, henteu ibadah ka Gusti Allah, akhirna tilelek dina taneuhna ge. Sehingga aya istilah harta karun. Ya, Fir'aun jadi pejabat, anak kurang ngadoakeun jadi pejabat. Karena kayak Fir'aun itu 400 tahun Pak Bu jadi presiden dunia ya. Pada masa itu teu pernah lieur-lieur acan. Boro-boro nyeri beuteng encuk teu aya lieur becan pernah. Fir'aun sehingga ngaku dirinya sebagai pangeran. Ku sombong-sombong nak pada jadi raja, seueur pengikutna, seueur hartana. Teu pernah sakit orang lain menyarari beuteng sakit naon nya. Eta mah henteu Fir'aun mata timbul sombongnya. Toh ternyata mati tenggelam di Laut Merah. Ya, Nabi Musa nya selamat. Ternyata orang-orang raja seperti itu tidak abadi, maka ngadoakeun anak yang paling penting ada ya Allah, soleh sareng soleh. Ya, urusan rezeki kudu surat terus diatur terus ditangtoskeun. Tuh 5 tujuan dina ngalaksanakeun rumah tangga. Nu terakhir supaya henteu ngalaksanakeun zina. Sebab kebutuhan urang teh seueur Pak Bu. Nya diantausna nu ageng dua, kebutuhan perut. Sok ayeuna bapak ibu kan wafat ka mana mah mangkat pagi nu sore ka mana kan urusan perut eta teh. Usaha segala macam. Ada yang silih sikut jeung pada batuna, aya nu silih injuk jeung dulurna, aya nu pasea jeung tatanggana. Urusan rezeki. Pernah sampai nagarong, teh kami narian acis Bu. Terus,
anu sampai nipu, anu korupsi, naudzubillah banyak perempuan-perempuan yang menjual diri karena uang, karena urusan perut. Nuka dua, urusan parji, urusan kemaluan. Silakan dua-duanya dipenuhi kata Allah, tapi cari cara anu halal, kanggo memenuhi kebutuhan perut urang mah bade naos, unggal dinten oge, tapi milarian anu halal. Bade tuangna naon bae ngaleut naon bade oros mangga. Termasuk urusan parji, silakan kebutuhan libido seksual, hawa nafsu urang dipenuhi, tapi cara anu halal. Buka pintu nikah. Ya jauhi zina, jauhi tadi seks bebas, jauhi dengan cara binatang. Wala taqrabu zina, jangan dekat-dekat zina karena melakukan fahisyah, perbuatan keji, jorok, amoral dan biadab. Makanya umat Islam dianjurkan untuk melaksanakan nikah. Akhirnya kantun bagi tugas harian, tugas suami terseur si salah nama tilu nu kahiji mu'asyarah bil ma'ruf. Gauli istri Anda dengan sebaik-baiknya. Itu para suami sing nyaah sing dedeh karo jantung istri. Sebab watina lamun urang teu mikanya aka istri, kena istri milarian mikanya aka batur. Nyari kasih sayang ka batur. Tah ada kuring mah teu dinyaahan, ibarat tante di hargaan ku salaki, aya tatangga nu ngahargaan yang ka urang lah meninggalainan salaki batur. Alhamdulillah dari kota di sini umpami suami laras-laras mu'asyarah bil ma'ruf, gauli istrinya kalian sing sae, memenuhi kebutuhan jasmani istri oge moal nyeleweng kanu sanes. Itu artinya amar naon mu'asyarah bil ma'ruf itu menggauli kalian sing sae, welas asih nyaah dedek tanggung jawab. Ya suami terlalu keras oge teu kenging, sekedit ambek, sekedit marah. Ai bapak sok ambekan teu Pak? Oh, sok itu isi karaoke gitu. Nanti kayak ibu-ibu dia resepna gaduh suami, ya bu, resepna gaduhna suami teh nu heureus atau nu leuleus? Hah, heureus. Oh, orang di masuk nu heureus gitu nya. Jadi bapakna dongkap langsung ngomong, "Ibu, minta cai, eta ya cai heran." Mayan cai heran. Nah ya suami hoyong ngaleureut bae sampai setak sengor, ngajong panto. Nah, resep nu heuras itu bu. Tadi hoyong nu heuras, nu leuleus gitu. Ibu minta cai, yang minum. Aduh, ya dia hoyong mau bagi setengah jam terangges. Artinya mu'asyarah bil ma'ruf itu ya menggauli sing sae, sing nyaah, welas asih, tanggung jawab. Nu kadua memberi nafkah. Misalnya kalau dulu punya rezeki tol, jajan ke nalira bebas. Nama sudah punya istri, harus dipasihkan ke istri. Tos lah urang mah sebagai suami mah, nyimpen kangge ongkos wungkul sakari keperluan. Da sepenuhna kau jadi bendaharawati dalam rumah tangga, silakan ek dibalanjakeun sadaya sapoe seek ju, kali itu mah kali ngahulang. Ini nyerek kemana ini segera ngatur gitu ya, kali itu kan udah ulang bae, ini udah jadi tuh nama kali itu kapajar beakeun balanjakeun kali itu udah punya itu mah engke gitu ya. Makanya istri teh kedah tiasa atur pembelanjaan sanaos ku suami tos istirahan atik ya kedah tiasa ngatur ieu jangka pendek, ieu jangka panjang, ieu jangka pesan, ieu jangka dapur gitu kan ya, kedah aya ieu jang ayeuna sudah jadi memberikan nafkah nasing sae. Lamun ageng, ya sekali-kali pasihan ageng. Kami saalit, ulah nembongkeun ageng sampai ngutang-ngutang. Dah hoyong katinggal ku istri sae. Duh, ieu neng agung yo, 5 juta 10 juta padahal kenging nambut di BPR. Kenging nambut di Bank Emok. Mana Bank Emok itu nya. Itu kedah gitu kami aya ageng ya pasihan ageng. Sekali-kali sorok kada ibu, mungkin ya rezeki ageng tos panen rezeki nam hayu urang jalan-jalan ka mana ka Telaga Rengis Pak. Itu sekali-kali Pak, ikan bakar 5 kilo itu boro-boro nih itu ya maka mana baik dari itu Pak atau lagar mie jajan sorangannya 1 kilo seek ya sih ingat kalau di imah atau mawa-mawa cucuk nah di imah ya ayeuna mah sandang pangan papan malah tos lengkap sandang pakaian ayeuna mah sararae pangan tuangan tekirang papan bumi sararae nya. Ya kantun memberikan nafkah urusan batin itu urusan agama, urusan pendidikan, urusan ibadah dan seimbang. Dan ulah dugikeun nafkah aya istilahna girang itu sudah terpenuhi. Nu katiluna
tugas suami mendidik istri, anak, keluarga, ngajak ibadah. Iya Pak, nu abot nu katilu ya. Tanggung jawab nafkah di dunia, kewajiban di dunia 2, akhirat 1. Anu 2 tadi menggauli berarti secara batin, pelayanan. Nu kedua nyata masalah ekonomi. Anu katilu mah masalah hati iman. Jadi memang suami kedah ngajak anu jantan istri teh ayo ibadah, ayo sholat. Tanggung jawab sih. Akhirnya lamun dibalik ya. Ada seorang suami ibadahnya, rajin ibadah, istrinya henteu ibadah. Diangkat bapak ke surgana masalah Pak. Karena membiarkan istri. Tapi lamun dibalik, ya, ibu ibadah getol, suami henteu. Ibu ka surga lancar. Da ibu mah teu wajib ngelingkeun suami teh. Ngajak suami teh. Tapi lamun suami wajib ngelingkeun istri. Bersyukurlah bapak di saat istrinya sudah ibadah. Berarti orang teh kedah maksa-maksa dari istri, istrinya terus rajin ibadah. Ketika beban seorang suami kepada istrinya untuk ibadah masuk neraka, tapi beban istri ketika suami ke ibadah mau masuk ke neraka. Sebab suami istri mah itu tanggung jawab kanggo merintahkan ibadah kamu jangan suami. Makanya sudah seperti itu anak ya Allah. Udah ngeres-ngeres ya Pak. Jadi Allah ngadauku angkusakum itu untuk suami. Jagalah dirimu wa ahlikum sareng keluarga. Kamu abotnya mata kagimah ke anak saya ya neng konsep tentunya ini ya ate sanes naon sanes masalah berat ku masalah dunia berat masalah akhirat masalah dunia mah aya oge tah seperti pausna urang tampi urang syukur ke Allah tapi masalah akhirat udah laras tanggung jawab kita ini Gusti Allah kanggo istri oge yang epi tos bobo mana aya nah pokoknya dirakeun neng tugas istri anu solehah 3 isi solehah ya, termasuk ibu-ibu. Kumaha isi solehah teh 3 dan dindun. Nah, gampang apa tenanya. Jadi mau ditaruh ibu ngaji naon, ngaji dan dindun. Dan teh sing hade dangdan. Di bumi teh dangdan kanggo suami. Din teh agama, sholat, puasa, ngaji berjamaah, jamiahan, duha, tahajud, baca Quran rajin. Dun dunia, masak, ngepel, nyapu, bersih-bersih kepake. Dah, rumusnya gampang. Dan din dan teh dangdan kadek dia mau dibalik ke pasar dangdan balik kondangan dangdan bedak buah badak taplokun kabeh balik bodas juga balik gobor kata nanti lipsik buah gelempong irung-irung baru ai di bumi dual daul baik coba ya udang jam 8 buuk acak-acakan raja di talian ku kabel menang nimu aidahar resep jam jengkol putih wawas tara disikat adi napas payun suami tapi pingsan tuh dan sekitar si ibu-ibu orang dia sanes ya mana kurang gitu ya hari gamdan hari papasar hari undangan hari di bumi nama ya Allah Gusti udah batil baiknya di bumi justru dangdan buat suami aduh neng mau dipanggil iya ya Allah itu suami teh seneng di bumi ulah ima ya Allah Gusti suami deket pada bobo ada gitu teh bau kelek punten ya mah jujur punya ya abdi mah ngadugikeun ya perasaan ibu kepada para suami lamun ibu dicium suami nah terus bau rokok bau udut resep teu tuh mah bapak kita bersih sebelum cium istri sikat gigi dulu nah bersihkan gelap baru cium istri sebab lamun masih bau bako asa dicium ku asbak dicium baru udah malah ngerti lah terus kirim-kirim lah gitu akhirnya sebutin ibu oke ibu bari caketan ku suami lamun bau asam suami kita paksa kata bari mengguban irung eta tehnya jadi ari isa teh di banjur salira tehnya di angsear ada bau sakedik banjur suku-suku disemprot ku minyak seni minyak putri duyung kita sok di nyong ka mayit ya itu ngundang dan di bumi dan din agama aktif di masyarakat ada jamiahan ikut ya ada sholawatan ikut orang naik kok di dapur sih bu ayah di jamiahan ya ngiringnya insya jamiahan itu din agama saya dun dunia na tuh tadi dia awit bumi payun sampai ke dapur herang bersih di mana ada tamu teh suami tidak malu rumah saya istri hebat berresi sadayana ya sampai ke bak mandi herang ke dapur rapi nah ini isi teladan
Ya, namun ayah isi model gitu bapak-bapak, ya pokoknya dandana bagus, agamana bagus, rumahnya terurus, urusan masaknya bagus, abdi titip, namun gaduh isi model gitu, namun can maut ulah bakal dikubur, kade. Ulah bakal dikubur.